Angin mah gede ieu teh, tapi hawa anger panasnya binya. Heueuh, puguh ge, A. Heueuh. Halabhab euy, ngeunahna mah ieu teh euy. Minum es kelapa mudanya binya. Heueuh, cocok. Heueuh, meuli aing ah. Iya rek. Nya arek atuh. Komo pangmeulikeun mah nitip. Alam, urang pangmeulikeun. Urang ini teh lah tuh tungguan di dieu. Iya, tapi A, bibi mah ulah es kelapa muda. Es naon atuh? Es kelapa sawit jigana enak, A. Nyir. Di mana anu dagang nabi es kelapa sawit, Bi? Kudu ka Kalimantan meureun kakak itu. Ya wae bi aing. Bi, barina oge ye kalapa sawit mah henteu di es henteu. Kalapa sawit mah ajang diperes dijadikeun minyak. Kalapa sawit mah. Ah, kabeneran atuh, A, mending pesen galendo na bibi malah. Galendo kalapa sawit? Heeh. Anjing. Bi, please, Bi. Urang saumur nyunyuhun hulu nu ieu, Bi. Can pernah nyaho urang eta rupana jiga kumaha galendo kalapa sawit acan. Acan. Ting ayaan ting eueuh atuh. Tong rupa-rupa geura. Ya ya wae bi, aing ampun teuing. Ya ya wae ya ya anjir ya. Parut kalapa.